Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa hadainahun najdain falaqtahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah faqur aqabah. Hadirin kaum muslimin sadayana anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin. Ieu pangaosan diayakeun dina raragama pagbulan Ramadan. Tapi kagunaanana sanes bekal Ramadan wungkul, bekal kanggo salalamina. Dauhan Allah dina Al-Qur'an nu dibaca bieu dina surat Al-Balad, saestuna ku kami teh geus dituduhkeun dua jalan anu lempeng tur badag. Cek Allah. Tangtuna ge saha bae jalma nu boga karep hayang papangih jeung bagja dunya akhirat, beral gerang ngaraliwat kana dua jalan anu lempeng teh bari gede. Tapi sakituku kami geus dituduhkeun dua jalan lempeng leumpanganeun manusa nu hayang bagja dunya akhirat teh, dina kanyataanana mah falak tahmal aqabah. Saeutik pisan nu daek ngaliwat ka dinya, lain teu percaya kana gedena, lain teu kabita ku lempengna, dumeh ieu jalan teh aqabah nanjak. Lengkapna ayat mah malah Allah tepi kananya. Da biasa Allah mah di mana aya persoalan anu penting dina eta ayat sok diselapan ku pertanyaan. Wa ma adraka mal aqabah. Naon dua jalan lempeng badag tapi nanyak teh di antawisna bae saur nu maha suci faqu raqabah. Sakitu geus dituduhkeun dua jalan anu lempeng bari gede tapi dina kanyataanana mah hese neangan jelema nu daek ngaliwat ka dinya. Falak tahmal aqabah. Wa ma adraka mal aqabah. Naon atu dua jalan anu lempeng gede tapi nanyak teh dangukeun ku sadayana di antawisna bae faqu raqabah. Ari harfiah nama harti faqu raqabah teh ngabebaskeun abid. Ari abid teh jelema persis cara urang runggunuk nama ngan martabatna leuwihina tinimang eme. Ari hirupna abid teh baheula memeh Islam lahir, memeh Kangjeng Nabi dilantik jadi utusan Allah. Sabada Islam lahir, hiji-hiji ku Nabi dimerdekakeun, ku Sayidina Abu Bakar dimerdekakeun. Malah tepi ka jadi ibadah badag ngamerdekakeun abid teh. Tapang walerkeun ka sadayana loba jelema nu can nyaun Islam, majar teh urang Islam ngokojoan perabidan. Ngokojoan perbudakan. Pangwalerkeun kunu geus ngaos di dieu, lain Islam nu ngokojoan perabidan tapi urang jahiliyah baheula, malah justru sabada lahir Islam eta abid teh hiji-hiji ku Islam dimerdekakeun. Di antawisna sesa abid teh nyaeta nu munggaran nyuarakeun azan teh Sayidina Bilal. Adina wengi ieu sim kuring rek nyoba-nyoba ngabahas faqu raqabah, nyaeta ngabebaskeun abid. Ari abid nama jaman kiwari geus teu aya kantun dongengna wungkul. Tapi ari bibit jeung hakekat nama katut modalna kira-kira masih kene aya. Malah kasim kuring aya nu nanya, nu negor naon maksudna pagojali nyaritakeun abid, da abidna ge geus eueuh dikieuna. Ceuk sim kuring perabidan teh ekuivalen. Bahasa deungeun-deungeunna mah sajajar, sarupa jeung penjajahan. Lamun perabidan geus eueuh, urang coba-coba nyaritakeun penjajahan.
Sebab mulia jeung teu mulyana jelema teh iwalti ngabersihkeun diri tina tingkah laku perbudakan jeung penjajahan. Ulah daek diperbudak jeung ulah daek memperbudak. Cenah da penjajahan ge geus eueuh, Inggris geus balik, walana geus mulang. Kusim kuring dijawab deui kantenan we ari penjajahan nu ngarungguneuk mah geus eueuh dikieuna. Tapi ari modalna mah aya keneh nyangsang tinggaleun dina hate sararea. Naon nu nyangsang tinggaleun dina hate sararea teh? Taya kajaba iwalti hawa nafsu. Da hakekatna mah walana jeung Inggris baheula ngajajah nagara urang ge nu jadi sabab bokom mah maranehanna mangeran kana hawa nafsuna. Hirupna teh nuturkeun pangajak hawa nafsuna tepi ka martabat batur aya dina dampal suku manehanna. Kusabab kitu atuh urang hartikeun we heulaanan dina maksud nu ayeuna. Yen fakur rokobah keur urang ayeuna mah urang ngabebaskeun diri urang sadaya tina perbudakan hawa nafsu. Hadirin kaum muslimin, ari hawa nafsu ngabogaan watek nu mandiri. Hawa nafsu mah taya bedana lir ibarat kapuk nu ngapung katebak angin. Lamun angin datang hawa nafsu hiber kaluhur saluhur-luhurna ngan lamun angin eureun kapuk panturun ka handap. Cara kapuk datang angin kapuk hiber, angin eureun kapuk turun. Di mana usum kapuk turun tara pilih bulu teu panca kaki saha bae nu balangah dikeunaan dieunteupan. Kiai ngalangkung mun balangah kapuk teu embungeun nyengcele dina sorban kiai. Jenderal ngaliwat kapuk teu sieuneun ditangkep nyengcele dina tak-tak jenderal mun jenderalna balangah komo kopral. Mayit digotong ka kuburan dek diruang kapuk teu watireun ngeuneuk-ngeuneuk bujal mayit. Saha bae nu balangah kaenteupan ku kapuk turun. Eta ciri nu mandiri hawa nafsu teh teu pilih bulu teu panca kaki saha bae bisa kaenteupan. Numawi ku pangeran tepi ka dititip-titip ge awas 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 hawa nafsu cek Allah. Malah cek nu nanya ka sim kuring lamun kitu saha bae pagojali nu sok dieunteupan diperbudak jeung dijajah ku hawa nafsu teh. Teu panca kaki ti pilih bulu tinu beunghar tepi ka nu miskin. Na osok aya nu beunghar ditumpakan ku hawa nafsuna lain osok pangminengna. Naon rugina lamun nu beunghar ditumpakan ku hawa nafsuna? Rugi 12 kali. Kapan matak hayang beunghar ge hayang bungah dunya, hayang bungah jeung akhirat mun nu beungharna muslim jeung mukmin. Matak rejeki dikumpul-kumpul teh hayang senang di dunya jeung di akhirat. Tah lamun nu beunghar geus ditumpakan ku hawa nafsu, wayahna boro-boro ngarep kauntungan di akhirat jaga di alam dunya ge moal kapanggih. Teu tulus bungahna teh. Sabab kaburu ti soledad nincak cangkang cau ka beungharan nu ditumpakan ku hawa nafsuna. Mun seuk nu beunghar hayang bungah dunya jeung akhirat babari ka bina-bina faqqu raqabah paseaan heula hawa nafsuna ulah tepikeun ka numpakan kana rezeki nu dipibanda ku nu beunghar. Hiji tah. Nu kadua, lamun nu beunghar mungkin ari mungkin teh bisa jadi osok bisa jadi tara. Lamun nu beunghar mungkin dijajah ku hawa nafsu, ceuk nu nanya kumaha ari nu miskin osok dijajah ku hawa nafsu pangseringna. Naon rugina? Cilaka 71 kali ieu mah. Rejeki teu pati aya, lieuk eueuh ragap teu aya, bari di dunya teu papanggih jeung bungah. Na nu miskin bisa bungah di alam dunya kantenan we. Da bungah marata keur ka sararea. Kunaon ari nu miskin ngalah ka bungahna paneuweuh rejeki? Ku kamiskinanana da miskin ge alat keneh keur ngalah ka bungahan. Asal tabah sabar jeung tawakal sanajan rejekina lieuk eueuh ragap teu aya ge pasti bungah. Tah lamun nu miskin geus ditumpakan ku hawa nafsu mah moal tulus bungahna teh. Kabuliti soledad nincak cangkang cau kamiskinan nu ditumpakan ku hawa nafsuna. Mun miskin hayang bungah gampang faqqu raqabah bebaskeun kamiskinanana ulah
diperbudak, ditumpakan jeung diperabid ku hawa nafsu. Dua ta. Tilu. Lamun nu beunghar jeung nu miskin mungkin dijajah ku hawa nafsu, ceuk nu nanya kumari jelema pinter osok dijajah ku hawa nafsu. Pangminengna sabab hawa nafsu teu isineun nempo ilmu nu pinter. Naon rugina lamun nu pinter dijajah ku hawa nafsu? Hadirin kaum muslimin, sing uninga ari ilmu teh tugasna lir ibarat lampu, keur nyaangan dirina jeung keur nyaangan batur. Ta nu gede ilmu teh moal tulus, ilmuna teh boro-boro nyaangan batur, dirina ge moal kacaangan. Mun seug ilmuna ditumpakan ku hawa nafsuna. Lamun jadi jelema pinter hayang bungah babari, fakku raqabah bebaskeun heula. Ilmuna ulah diperabid, ulah diperbudak, jeung ulah ditumpakan ku hawa nafsu. Tilu ta. Opat. Lamun nu beunghar nu miskin, nu pinter sok dijajah ku hawa nafsu. Kumaha Pak Ghazali? Ari jelema bodo osok dijajah ku hawa nafsu, panggetolna. Naon rugina? Wacilaka ieu mah. Ilmu teu pati aya, rejeki teu nyampurkeun, atuh bungah teh kabina-bina tarik lumpatna ninggalkeun jelema bodo. Na ari nu bodo bisa bungah di alam dunya, sakali deui bungah mah keur kasararea, kan tenan we bisa mah. Asal eta nu bodona teh alewoh. Tamual tulus alewohna teh. Naon sabab? Kaburu ti soledad nincak cangkang cau kabodoan nu ditumpakan ku hawa nafsuna. Mun diparengkeun jadi jelema bodo hayang bungah babari, fakku raqabah bebaskeun heula kabodoanana ulah ditumpakan ku hawa nafsu. Pan meureun pahili ka dituna mah lain bodo alewoh, lamun ditumpakan ku hawa nafsu mah jadi bodo katotoloyo. Ilmu teu pati aya, nanyakeun era dituduhkeun teu pati hayang, mapatahan batur eueuh bikeuneunana ngan sirah we siga balon ngabeukeuhan unggal poe. Di mana campur jeung jelema ngarti teh cungak cingek pura-pura ngarti, padahal di mana ditanya teu ngarti naon-naon, panti tajong genep belas kali teh mah. Kade ulah embung nanyakeun, boro-boro urang Nabi nanyakeun ka Jibril jeung ka sahabatna mun teu uninga. Fas'alu ahladzikri in kuntum la ta'lamun. Segala perkara teh tanyakeun ka ahlina lamun anjeun rumasa teu nyaho. Kabeh si horeng gendingan ibu, nu beunghar, nu miskin, nu pinter jeung nu bodo mungkin dijajah. Kumaha ari nu nyekel ka kawasaan? Osok dienteupan ku hawa nafsu. Kan tenan we. Naon rugina? Cilaka ta mah. Jaba cilaka dirina teh nyilakakeun batur, pan ka kawasaan teh keur mimpin batur. Ngarah naon? Ngarah ngatur bari adil, tamual tulus adilna teh. Sabab kaburu ti soledad nincak cangkang cau kakawasaan nu ditumpakan ku hawa nafsu. Na mun nu kawasa hayang adil babari, fakku raqabah bebaskeun kakawasaanana tina perbudakan hawa nafsu. Nya iwal ti kadihnya urang mah tu ngabebaskeun abid geus eueuh sesa na ayeuna mah. Nyingkirkeun penjajahan da mana runggunukna, iwal ti modalna nu kudu disikat teh. Naon tah? Hawa nafsu. Paingan ku Allah tapi ka disebutkeun dina Quran. Ara'aita manit tahudza ilahahu hawahu, cek Allah. Geus nyaho maneh, geus nempo dauhan Allah. Jelema nu mangeran kana hawa nafsuna, nu hirupna nuturkeun petuduh hawa nafsuna, geus nyaho balukarna di alam dunya komo di akhirat. Tapi ka pertanyaan ti Allah na. Cilaka mun hawa nafsu jadi pangeran, hirupna nuturkeun kana hawa nafsu. Tanu dikapayunkeun ku sim kuring bieu teh bisa jadi kaum muslimin percaya, bisa jadi teu percaya. Da puguh karek dongeng jeung kira-kira meureunnya, lamun teu dibuktikeun mah hese percayana. Komo ari ngaji di kota mah mun aya mubalig ngaji ngadongengkeun naon bae tapi teu aya buktina, eta teh ku budak ngora mah disebutna teu ilmiah. Cek budak ngora ayeuna mah tudak sagala pan kudu ilmiah bae.
hartina ilmiah teh kudu kaharti ku akal. Da di kota mamun payunun barudak ngora nyaritakeun yen engke teh tas paeh teh bakal hirup deui teu percayaeun teh. Ari can ngajaran paeh mah. Kudu dicoba bae ayeuna mah. Mun ceuk urang teh ieu teh uyah teh asin teu percaya ari can diletak mah. Atawa ceuk ibu teh tah ieu teh anak abdi teh ieu teh parawan ah teu percayaan ari can dicoba mah. Nu matak loba percobaan parawan ge ayeuna teh. Di kota mah. Duka hari di dia ke ngaji gitu dia gitu. Ah moal di dia mah moal insyaallah. Ayeuna mah. Ditantang ku Allah geus nyaho aranjeun kabeh jelema nu titajong lantaran mangeran kana hawa nafsuna tapi ka kitu. Kusim kuring diboretekeun bieu nu beunghar teu tulus bungahna nu miskin nya kitu deui nu bodo jeung nu pinter sarua cilakana mun mangeran kana hawa nafsu. Tak kapaksa atuh ayeuna mah urang buktikeun bandungan ku sadayana bukti ye jelema-jelema nu mangeran kana hawa nafsuna boro-boro miskin beunghar ge teu tulus bungahna urang buktikeun ya di mana pagojali buktina na aya jelema nu beunghar teu tulus bungahna nu miskin nu bodo jeung nu pinter teu tulus bungahna lantaran diperbudak ku hawa nafsu sanes aya seueur di mana di Cimini ge gereyek. Saha jelemana? Na Agung Pangampura ibu teu wantun pribados nuduhkeunana. Na aya mubalik sieunan, lain sieun ngajenan kana watekna. Sanes urang Cimini, sanes urang Cimahi wungkul, watek urang timur pada umumna, khususna urang Indonesia alus perasaan. Cara awewe ari nu alus perasaan teh gampang katoel ati, gampang kasiku. Di mana kasiku sok gampang cudekan. Anu geus kasiku mah kasiku ati boro-boro perkara anu salah nu bener ge sok jadi salah. Gerapek bapa mun negor pamajikan teu make ukuran. Ngajangilek panghadena teh cimata bijil. Goreng patutna mah bisa menta dianturkeun ka lebe. Numawi hampura sim kuring teu bisa ngabuktikeun ku conto-conto di dieu. Urang contokeun wae urang nagara batur. Urang buktikeun. Nah ari urang nagara batur karanel ati teu gampang kasinggung sarua ari gampang kasinggungna mah ngan ngarah teu kadengieun we nomor hijingna mah. Mangga mah urang buktikeun nu beunghar teu tulus bungahna. Pribados kapungkur kungsi mincak ka negeri deungeun-deungeun gok weh di hiji tempat amprok jeung hiji profesor ditanya ku sim kuring jeung teh profesor teh aya naon maksud bet aya di dieu tas ti mana rek ka mana manehanana ngajawab kuring teh dina raraga ngurilingan alam dunya ku sim kuring diheureuyan jeung teh nama ke dikurilingan na teu nyaho legana cek manehanana kuring teh ditugaskeun ku konvensi di negeri kuring sabab anyar-anyar ieu tas diayakeun konvensi kamanusaan ari nu jadi sabab bangsa kuring ayeuna keur kaenteupan ku panyakit nu susah diubaranana nyaeta panyakit tegang urat saraf cek teh naon rugina ari urat saraf manteng manehanana ngajawab nyaeta balukarna teh teu bisa sare ti peuting buncelik ti beurang molotot anging lamun hayang sare kudu dibantuan ku ubar ari ngadahar ubar terus-terusan teh kapan lain jadi ubar malah jadi panyakit nya kapaksa diayakeun konferensi ku konferensi ditugaskeun kuring supaya neangan ubar cing teh eta tepi ka konferensi kitu tina masalah panyakit teu bisa sare da galibna di negeri kuring mah nu hese sare teh jelema nu gede teuing susahna anak pinter rek diasupkeun ka sakola duit eueuh pan hese sare urang kampung sawah boga mayar bimas hese pan hese sare boga anak geus 30 taun umurna teu goreng-goreng teuing tapi can aya nu salolola can nyampurkeun pan hese sare cing teh nari urang Amerika jelema teh sarusah kabeh kumanehanana dijawab ceuk manehanana da di lemur kuring mah eueuh bangsa cau cukup dahar cukup pangan
Cintena tuh make teu bisa sare, aya sabar urang eta teh jeung naon sababna? Manehna ngajawab. Di lemur kuring teh jelema keur tamplok bacoteun, bahasa Sunda baheula mah. Gede teuing tanagana dipake ngorehan kahirupan jeung kasenangan alam dunya, poho teuing dina kahirupan keur ngudag-ngudag kauntungan akhirat. Tanaga teh ngorehan rejeki we beurang jeung peuting teh. Malah mun loba teuing nyaritakeun agama teh dianggap ngahalangan kana rejeki nu dek dipimilik. Tong mineng teuing nyaritakeun agama nu penting mah hakaneun we. Bungkus kulit eusi peujit jeung sarang kasih eta. Ceng teh eta aya sabaraha urang jelema nu teu bisa sare? Cenah saeutik. Dina taun 70 mah teuing bener teuing henteu ngan ngobrol we simkuring. Dina taun 70 mah anu katalungtik teh karek aya 7 juta jelema. Nu teu bisa sare teh. Ceng tehna teh diubaran beak dengkak, malah tapi namahan. Lain cager kalah namahan dina taun 75 mah kaitung aya 13 juta jelema. Kadieunakeun mah ditalungtik deui jadi 18 juta jelema. Cing teh eta profesor tepi ka nyaho jelema teu sarare na diintip unggal nu kerek. Cenah ulah nyangka kitu pan kuring teh profesor teh babari kacida keur nalungtik nu teu sare mah. Di Amerika dina sakali waktu diayakeun rahasia serentak terhadap apotek-apotek. Rot apotek dirahasia. Ternyata apotek di seluruh Amerika dina waktu harita taun 70 dina sapeutingna meakeun obat tidur nu ngaranna Luminal teh, nu Valium teh, nu Librium teh dina sapeuting taun 70 beak 7 juta tablet. Dina taun 75 beak 13 juta tablet. Kadieunakeun mah tepi ka beak sapeuting 18 juta tablet. Piraku ari dipiceun ka walungan mah iwal ti didalahar. Dumasar kana hasil panalungtikan dianggap berbahaya atuh kapaksa nu palinter ngayakeun konferensi kumaha ngungkulan eta kejadian. Kasimpulan konferensi iwal ti kudu diubaran ceuk manehanna kuring nu ditugaskeunana. Malah mun aya waktu bari duitnya sama dek terus ka Indonesia. Cing teh nanyar ubar ka Indonesia henteu kaliru mah. Nya ari jawer kotok mah jeung panglai. Jari ngao teu kudu meuli di lemur kuring. Da biasana jelema nu baroga duit di lemur kuring ari dek neangan obat nu mujarab mah sok ka nagri anjeun ari ieu anjeun dek ngala obat ka lemur kuring. Nah teu kaliru mah. Cek manehanana da kuring mah lain dek neangan ubar lahir tapi rek neangan ubar batin. Da eta panyakit teh nyoko jeung ngamuara tina pasualan eusi hate. Cintena make nyaho butan batin na di lemur anjeun eueuh ka batinan, cenah gerejek di lemur kuring ge ka batinan. Ngan dipeke ubar teh teu daekeun mampuh. Nya kuring maca dina buku karangan ulama Indonesia tadi dianya pentingna tablet teh nya. Reku lisan, reku tulisan, reku kaset, reku radio. Si horeng aya nu maca di negeri batur tina buku karangan ulama Indonesia nunggeus ditarjamahkeun kana bahasa Inggris. Dina eta buku ditetelakeun ubar susah, ubar bungah, ubar beunghar, ubar miskin, ubar hirup jeung ubar paeh taya kajaba iwal ti salat. Tah kuring teh dek datang ka Indonesia dek survei tentang salat. Dek naliti salat. Lamun di Indonesia loba salat kuring rek ngaimpor salat ka Amerika keur ubar. Kontan harita kusim kuring disentak cinti silaing marajeun salat keur ubar. Ari rerencangan Noel kasim kuring cenah ulah kitu Pak Gojali bisi kahartieun cing teu mataku basa Sunda ge ngarah teu ngartieun. Cenah nya boting da eta teh profesor bisi nyahungeun kana hate Pak Gojali cing teh boro-boro profesor nabi ge teu nyahungeun kana hate jelema ari teu dibere nyaho ku pangeran mah. Cenah meujeuhna we Pak Gojali si eta mah atuh dek nyeun ubar ku salat ge da can di sunatan-sunatan acan. Kapan Pak Gojali ge mineng nyen ubar ku salat ceng teh iraha kami nyen ubar ku salat. Ah cenah geuning sok getol tahajud jeung salat duha ari hutangna keur gede mah.
Ih, cing teh nya ari dina mah. Nya pandide ge kitu, Lin. Asarapet ka pangeran teh ari keur kasusahna gede mah. Coplok we susahna, boro-boro duha jeung tahajud, lohor ge mihape ka injukna. Oba tabu rezeki bro di juru bro di panto mun nini angkat ke luar negerinya nini ya entong mau ke jengjor ke Amerika ke Eropa mentas ya karinya ke negara deket ke Singapura dah beak umur muneangan kenteng di Singapura imah beton kabeh para naik imah nage 70 tingkat 15 tingkat lain cara di Cimini segeri-geri purup tepati ayak bangsat sepeda jeng bangsat sepatu teh. Rezeki mah bro di juru bro di panto. Ngalayah di tengah imah tapi hirupna teh lain bunga kala kasusah nu mata krabeng ge ka dia geuningan loba nu make carana rubah grabig. Nya sok ditarurutan ku budak urang geuningnya. Marukan eta teh kitu teh pantes beureun ceuk urang. Bunga haja ka dia teh ngabebaskeun hate hayang bunga tapi teu bunga wae. Nu jadi sababna teh naon? Teu nyahun sumber bunga, marukan lain dina kariduan Gusti Allah. Marukan bunga teh aya dina duit dina ilmu dina pangkat marukana teh duitna dibikeun tapi bungahna dicabut pan cilaka piraku sugan teh jadi bukti tanu beunghar teu tulus bungahna lantaran mangeran kana hawa nafsuna dibeakeun tanaga jeung pikiran dek ngorehan sagala pangabutuh di alam dunya teu hayang wawuh jeung pangabutuh di akhirat nu bakal datang. Amerika teh eta teh ceuk Kangjeng Nabi nyimpang sim guring ye aya keterangan ibu lamun resep nyaritakeun kasalahan batur tapi sok nyumputkeun kasalahan sorangan eta teh moal didenge doana ku pangeran. Naudzubillahnya hug urang bieu tos nyaritakeun kasalahan batur. Hariwang teuing teu didenge doa urang hug dek bulan puasa. Sieun ah tinimang teu didenge doa urang teu didenge ku pangeran mah urang caritakeun kasalahan urangnya. Ayeuna mah urang caritakeun we lah. Hariwang. Kapan cuk pagojali bisi kasinggung urang Indonesia mah moal ayeuna da geus loba batur. Moal era moal kasinggung da hitut sok era sote lamun sorangan. Jegur hitut sorangan dina tengah jelema loba era. Ari loba batur mah datut-datut atera. Hadirin kaum muslimin di Indonesia ya digirang heula ti Batawi. Nu bieu mah di Amerika aya nama di Indonesia da aya di urang ge jelema nu diperbudak ku hawa nafsu malah meureun kokojona mah nu hadir di dieu ayeuna meureun. Ngan digirang heula ti Batawi. Kan tos sim kuring maca dina surat kabar baheula teuing nya teuing henteu ngan eta mah mun sim kuring mun batur bohong komo sim kuring dina surat kabar bare eta ditulis para sarjana di Jakarta kungsi ngayakeun panalungtikan. Populasi nanti ditujukan ke kaum ibu ngan nu umurna ti 15 tahun ke gadis-gadis Jakarta teh nu sok caralikna di restoran-restoran sareng di hotel-hotel teh naon jenenganna teh geningan nu make tus-tus kitu teh tah eta tus-tus teh hasil panalungtikan nuduhkeun bukti yen para hostes di Jakarta cenah harita kaeunteupan ku panyakit anu sami seperti tadi hese sare. Nu hese sare teh 80%. Sedengkeun hasil panalungtikan harita jumlah neng-neng nu garilis di Jakarta nu disilidiki teh sadayana aya 10.000. Jadi sakurang-kurangna ge 8.000 hese sare. Teu bisa kulem anging kedah nganggo obat. Eta apa gue jali pangna teu bisa sare nah teu ka sewa imah atawa teu ka beuli pakaian. Numutkeun hasil panalungtikan lain tina masalah dahareun. Sabab mun urang pagede-gede duit jeung anjeunnaana urang teu tayi kukuna. Sim kuring tong nyontokeun batur. Ngala ilmu teh ti umur 7 tahun, masantrena 6 tahun. Di SD, di SMP, di SMA, di perguruan tinggi 2 kali kurang leuwih 20 tahun sim kuring ngala ilmu teh. Kurang leuwih. Tak ayeuna ngala duit sim kuring tina hasil ngajual ilmu. Nya dauh dijualan sim kuring mah iwal teh ilmu.
Tina ladang ngajual ilmu boh tinu diborongkeun termasuk tinu diecerkeun. Datara leuwih ti 300.000 sabulan. Ari Neng nu di Jakarta nu diselidiki ku para sarjana teh 300.000 mah nu diajar. Gajihna teh. Nah, mana sakolana jeung naon gawena Pak Gojali? Enteng kabina-bina asal kersa angkat memeh surup panon poe balik memeh bijil panon poe. Dek naon gawe? Teu pira dititah mayunan tamu. Tamu nu mana nu galade duit ngan pedah sirahna pabaliut pinuh ku kabingung. Sing harepan ajak ngobrol sing tepi ka leungit susahna diganti ku bungah. Sakitu. Ngan pedah di mana tamuna cuat siwit ulah diganggu antep sakahayangna. Sakitu teu pira. Abis bulan cokot duit 300.000. Malah lamun semahna ngarasa bunga mah teu asa-asa meresen teh 50.000 salawerebu. Mun diitung duitna ku urang salawerebu we sa isuk-isuk pamresen duit tiis nu narimana teu kudu make kwetansi. Salawerebu we pan sabulan geus 750.000. Ditambah ku gaji tetepna 300.000 pan 1 juta leuwih sabulan. Gaji saha siga kitu? Dek meuli naon pek dek muncit meri sabara karama saisuk-isuk. Mal beak. Raksukanana wungkul hasil penyelidikan harita duka teuing ayeuna mah. Buating sedara mang ayeuna mah bareto. Raksukanana wungkul sapangadeg harga harita 100.000. Da balanjana ge lain ka Majalaya tuh. Atawa ka Banyaran, Singapura pang deketna teh, ka Jepang, ka Hong Kong. Ari ngangokna tara leuwih ti 2-3 kali make. Beda jeung urang pan urang mah 15 taun ka tukang urut kawin teh ayeuna dipake keneh kana onangan. Ieu mah 3 kali make disimpen. Sapatuna wungkul sapatu 80.000 da Prancis atuh. Pan urang mah paling meuli salebaran sakali bari makena teh tepi ka dengdek urang. Lain ti Prancis balanyana ge cibaduyut paling. Keur budak we lebaran. Da bapana mah cukup we 5 lebaran sakali. Khawatir geuni diwikeun ka rikeur lembang teh jingklek, jingklek nyaeta da sapatu dengdek. Atuh kudu nyeri ati, budak urang ge lain teu apal sapatu nu hade dan nu kudu nyeri ati mah lain eta. Itu mah meujeuhna bungah-bungah di alam dunya nu kudu nyeri ati mah urang mah dunya teu pati kabagian akhirat wallahu aalam ari siga kieu lakuna mah. Itu mah alus-alus baju jeung sapatu bari duit 1 juta leuwih. Pan urang mah ditu meres kesang mah hese dahar. Di alam dunya aya dina dampal sampean anjeunna-anjeunna, di akhirat kudu saibah jeung Abu Jahal kabina-bina tama. Minyak seungitna wungkul 5 sese 50.000. Sakecret teh 10.000. Beda jeung urang, pan urang mah panghadena teh air mata duyung. Nu seungitna teh dilanceuk jeung nu di astana teh ya. Ari kudu diceritakeun mah. Gining ari aya gadis ngaliwat teh seleber puringkak bulu punduk teh. Ulah nyeri dari da urang ge nyaho kanu mahal. Dan nu kudu dipikan nyeri mah, Gusti, abdi teh minyak nu kabeuli adi lanceuk jeung paragi mayit. Di akhirat kudu saimah jeung Firaun ladang tina abdi nu kang dongong ka pangeran. Ari neng-neng nu diselidiki di Jakarta mah meujeuhna akhirat teu kabagian ge dunya-dunya seubeuh. Ari urang pan teu dunya teu akhirat. Eta nu kudu nyeri mah. Ibu haram sampeanana nincak taneuh ari teu perlu mah. Jerut tina mobil teh di amparan ku karpet sanes karpet siga kieu. Karpet nu urang can nempo-nempo acan teh we. Dijaga sagalana ge. Ti luhur sausap rambut ti handap sahibas dampal teh malah dampal sampeana ge tepi ka ngenyod siga lapis. Meureun, meureun atunya. Ngenyod siga lapis beda jeung sampean ibu grepek tingali pan siga diobras na ibu mah. Heula sudah. Kabina-bina ka pangeran teh. Lamun ditelungtik di wiji-wiji nuduhkeun bukti yen susah sareana teh geningan lain eueuh sandang, eueuh pangan, eueuh papan sagala ge aya. Naon atuh? Wallahu aalam. Ngan ari nu katingali mah lahiriahna minahkeun waktu beurang dijieun peuting, peuting dijieun beurang. Rek naon gawe? Ngala duit, meunang duitna 1 juta leuwih sabulan. Keur naon loba teuing duit?
ngarah senang hirup di alam dunia, senang hirupna sakahayang bisa dibeli. Ngarah naon senang hirup? Ngarah papangih jeung kabungahan di dunia, menang bungahna. Boro-boro kabungah nu can dibikin ku pangeran, bungah sare nu geus dibikin ku pangeran nu teu kudu dibeli teh dicabut deui. Keur naon kitunya? Piraku sugan teu jadi bukti deui bae tanu bieu. Anu ku pangeran ditaroskeun tadi teh. Aro aita manit tahoza ilahahu hawa. Dua tabuktina di Batawi. Ayeuna mah geus daramang, moga-moga sing damang bari meunang hidayah jeung taufik Allah Rabbul Alamin. Amin. Jakarta teh mah kakara ngoloyong ka Bandung ieu mah. Nya ngewa mah nya panti dijuna ge ti Amerika contohna teh. Terus ka Batawi, ambek urang Jakarta ge. Jakarta ka Bandung, ti Bandung ka Cimindi ka dieu. Jauh-jauh imah batur saya masih kuring we. Dah hawa nafsu makanan naon baik entep nanti atuh. Licik si etama. Licik. Pribados bangsul biasa we usaha balik jam 2. Dongkap ke rorompok cek. Biang na budak. Pak ulah kemana-mana ke jam 5. Cene moal na ayah naon. Ondangan tata enggak. Cinta hayu atuh jam 5 main akrek jam 2. Pek kami dek istirahat lah. Itu cik manehanna nama enggak bapak mah istirahat lah abdi mah dek dangdan heula cing teh sing boga pikir atuh ari init jam 5 dangdan jam 3 teuing mah cenah malah bapak nu cek batur kiai kudu ngarti sing nyaho kana watak awewe pan awewe mah panggancangna dangdan teh 2 jam teteh tingkat nini-nini teteh ah teu dilawan ibu da teu haram mah sing dangdan saminggu ge pek bae ngan sim kuring ngagibeg teh hariwang teuing sieun ku hayam bet melongokeun panto. Sieun dijajah ku hawa nafsu tapi mereka sempetan keur nyengcleh hawa nafsu. Ngan ari ditegor kontan da puguh ari istri mah beda deui. Acing teh keun engke dek dipapatahan. Ih da teu daekreup atuh sare teh kelentrong itu kelentreng ieu. Nya kapaksa dilongok ka dapur ari pek teh. Aduh. Beungeut teh bareuh ieu teh ka dieu teh. Cen teh kunaon eta teh ibu teh tepi ka kitu beungeut. Lah cina susah boga salaki kanu ngarti masuk kayak nyaho karena rahasia awewe kapan abdi teh tas kursus kecantikan tradisional cek ahli kecantikan tradisional lamun umur geus 30 tahun kaluhur hayang katempo siga budak ngora disepan sakedeung cente mun dikulub atuh goler ngagoler terus dikipas terus duka ada caina teh make dus das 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 gitu giningan cuci kadieu piceun ku kapas setengah jam eta teh dielap saprapat jam las saulas budak teh da budak ayeuna mah geuning aya 7 likur lapis nanya eta we da ti jam 3 tepi ka jam 5 teh dangdana karek anggeus sapotong kaluhur ka handap mah can dinaon-naon ceuk pribados bu geus jam 4 eta geu buru-buru geura salat aehnya ngewa pamajikan kiai poho kana salat komo pamajikan garong cenah da teu hilap ti tadi ge na kunaon atuh nya na kumaha wuduna kawas di arpah kapan itu cai da abdi ge apalin itu teh cai jeung loba ngan bapa sing ngarti pan itu pagawean 2 jam coba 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 entong make jeung dicarek salat ku jelema ibu dicarek nu dianggap sunat bari ikhtilaf mun teh mah aya nu resep marhaba pan nya aya nu resep marhaba, nu resep marhaba dicarek marhaba we, piraku terenge ku jelema. Dicarek salat mah ku wedak eureun jelema. Loba. Malah loba teteh di kampung mah di kampung lain di kota ieu mah di kampung. Panganten teh dati subuh tepi ka magrib teteh salat da di kampung mah. Sineten we dina korsi. Kawasna dorakana teh sarua meureun jeung saindungna jeung bapana katutung kadang dananana meureun-meureun rapiraku. Cineten we didinya ari ganti baju mah jeung samping meni sajam sakali. Di baseuhan mararayna henteu. Dilarang salat mah eureun ku wedak mah. Hawa nafsu tanu ngalarangna mah. Tumpak kana wedak. Lain buncelik ibu, biangna budak di rorompok. Cenapa dumeh abdi pamajikan kiai bari mukminat teh jeung muslimat teh na teu meunang make wedak nu kanal siga kieu? Ceuk sim kuring boro-boro teu meunang, pek bae. Masing 100 rangkep ge.
malah bisa ngerasa kurang gelis tembok sekalian. Cenana kumaha tuh wudhuna, tadi pelebah dia Islam tenitah bodoh, nama tak naon lamun memeh diwedak tadi wudhu sing pantes. Pupurihun hati ancelong-ancelongan ke salate atau bentuk-bentuk lahirna sing siga. Reketek wudhu, las diwedakan, plok lipstik 7 kilo mah. Rap mau kena nu bersih, semprot ku parfum nuti Prancis teh, pantakbir lagi meureun karasa agungna Allah teh. Allahu Akbar, kabantuan ku bentuk lahirna. Ieu mah ari dek nyaba siga toko pindah pan. Ari dek sujud ka pangeran, buuk pa baliut siga tapak diadu orai. Mau kena 7 mulut, bari tiluhurna geus hararideung pinu ku Cimeuting. Bari jeung jantur tur bolong dina pelebah cangkengna. Anak takbiratul ihram teh ngangkatkeun leungeun, datang angin pan persis meri nu tas ngajuru. Bau na teh. Kade bisi salah tafsir majar Islam nyarek diwedak, gur masing 100 rangkep ge. Tapi Islam teu nitah bodoh. Awas hawa nafsu bisi tumpak kana wedakna. Cek urang Cimini teh untung abdi mah moal dijajah ku hawa nafsu, lain urang Amerika, lain hostess di Jakarta, lain istri pagojali di bumina nu kajajah ku wedak teh harita. Lain abdi mah teu pira tukang tani, tukang macul, waspada. Hawa nafsu teu embung ngenyeng celek dina gelung pacul. Da teu saeutik jelema nu dicarek salat ku paculna. Halodo panjang giridig ka kebon atawa ka sawah, habek macul da boro-boro batur awakna geus teu dihargaan. Da sono kana cai nu karek datang. Dicarek ku pamajikan teh kalah buncelik. Cek pamajikan na bapana eureun ieu teh Jumaah, cek kami ge lain Salasa sia. Nya tugas bedug dawuh geuning buru-buru gara Jumaah, salat mah lain ku bedug ku adan. Ke kagok dua pancongan deui geus adan datang kami dek salat. Gorowok adan bapana itu geus adan geningan. Eh nangtung nama lain ku adan ku komat di mana geus kod komati solah kakara kami nangtung. Ke dua pancongan deui. Bapana geningan Jumaahna ge geus purung malah geus meunang sarakaat. Masbok ge jadi sia. Nuturkeun we. Ngeusan gening bapana Jumaahna ge teu naon-naon ceuk kiai ge asal ulah leuwih ti 3 kali we. Keuna sakali. Salat lohor we engke. Nya buru-buru gara lohor gini geus jam 2, ari sia 3 kurang saparapat ge aya keneh lohor. Bapana gening tugas asar we, ti imah keneh ge geus niat dijama. Keun we. Kagok. Beak bapana asarna ge ari maneh cerewet deing pan isuk ge asar teh aya deui kan atuh tinggaleun sapoe mah. Dicarek salat ku gelung pacul, na mulia mana pacul jeung jelema? Coba. Pacul di sawah urang, di sawah urang mah disuguhan ku pamajikan tapi dalapan si dengdang dina galeng pacul mah teu ngilu dahar. Urang balik pacul mulih, urang mandi pacul siram, urang mah ku sabun, pacul mah ku jarami ngosrokanana ge. Mulia mana da mulia jelema? Urang mah dikosrokan ku leungeun, da tara aya jelema nu ngumah pacul ku leungeun, apan ku suku digesrekna ge. Urang balik pacul mantog, urang mah disadiakeun kasur ku pamajikan, meunang nyeprean keur istirahat, ari pacul sok ngilu sare kana pangkuleman. Eueuh dongengna iwal ticek nu bogana teh dagoan ku maneh di leuit atawa di kandang domba digantungkeun ye pacul. Da hina pacul mah nu nyeri ati mah isuk pacul nu hina teh diangkat jadi pangeran hirupna kumaha pacul. Cek pacul tong salat mangga. Cek pacul tong puasa mangga. Cek setir mobil tong puasa heug. Tadi dia lirna jelema. Malah kantos sim kuring basa waktos bade. Kacililin tumpak mobil atau supirna keresan tesaum penginten di lagadar nyokot rokok Kansas punten we cenah cep bapa mah yeuh teh puasa yeuh cita tong kasim kuring nasim kuring mah teu nitah puasa da Allah punten mah ka Allah we acana ulah kitu da bapa ge baheula mah tukang puasa ngan ayeuna we ka dieunakeun bapa teh geus kolot eureun sateh nyata kulantaran loba anak uruseun teu kaparaban iwal ti bapa kudu usaha nyekel setir. Cintena tuh mang ari bareto mang keur ngora can pati usum ibadah getol ari geus kolot eureun cenah lain hayang eureun mang teh ngan beak waktu we. Kulantaran anak loba uruseun mang teh ari pensiun can usum baheula. Gajihna teu pati cukup iwal ti ku jalan kieu. Ah diantep we ku pribados da katingali cingeukna ge cingeuk teu ngarti. Ngan terus manehna ngobrol wae.
Untung cenajang barudak ayeuna mah nu hirup ayeuna mah duh dina alam merdeka sagala bebas pokna. Ayeuna mah ngaji bebas, salat bebas, ka Mekah pulang anting unggal poe gejig teh teuing. Quran di korehan tepi ka jerona kana sikina dibukaan. Baheula mah jaman walana jang, oh hese ngaji, hese salat, hese puasa. Cinta, nah mang baheula teh nagara urang teh dijajah pura-pura bodoh sim kuring. Ujang mah teu apal, mang mah baheula, oh jaman walana nu mataku mang mah walana teh dipodaran. Cinta, geus mang maehan walana, dina tuur mang mah mencitna ge. Cinta, nah mang walana pan jelema make disiksa kitu ku mang. Ujang betengar tos pokna. Kapancuk agama ge kitu. Nu ngahalangan kana kemerdekaan batur usir ti negeri urang. Baheula mah hese salat, hese puasa jang. Ku si cucungik eta teh pokna. Cintaku kitu mang, enya nu mataku mang dipaehan ge. Cinta enya mang mah jago nya teu eleh ku walana. Tujuh turunan moal eleh. Hanya kalau emang mah ku walana teu eleh ari ku setir mobil eleh. Cenah eleh pelebah manana emang, pancek emang baheula mah hese salat, hese puasa, hese dagang, hese tani dihalangan ku walana. Cacak jelema diusir ari ayeuna emang teu bisa puasa teh lantaran nya nyekel setir. Naon bedana setir jeung walana? Cik simkuring. Cacak jelema diusir, nah setirna teh dipotongkeun. Bari kuda-kuda pripados geus ngarontok. Cenah jangna emang ulah maraban anak pamajikan usaha jadi supir, cinta boro-boro jadi supir dek nginum oli 7 drum gepek. Ngan Islam teu nitah bodo jeung nyarek nyiksa diri. Na mah tak naon usum salat tinggalkeun setir, usum puasa kosongkeun beuteung, da teu nitah unggal poe teu birasa bulan dina sataun. Pan keur kauntungan emang. Meunang hidayah taufik meureun da ngabarebei ci socana teh. Nya cenajang emang teh. Ari encep teh jadi encep anu nyebutna teh. Encep teh cenah di mana ngaos teh. Bisi teh nyaho mah mang kuring teh kiai teh kitu cenah kuring teh. Tah mah hawa nafsu mah. Kasaha bae bisa eunteup. Tetulus bungahna teh ku hawa nafsu. Kumaha tuh Pak Ghazali ari geus kitu hawa nafsu teh? Dianjurkeun kunu maha suci, malah dikokojoan ku Nabi, kudu diperangan, dipaseaan. Malah Nabi tepi ka ngadawuh pan merangan hawa nafsu mah jihad pang bedegul-bedegulna. Merangan walana disebutna ge jihad leutik. Nabi perang di Uhud. Sakitu rongkahna jeung di Badar, rongkah ka bina-bina disebutna ge perang leutik. Perang pang badag-badagna mah masean hawa nafsu. Kudu dipaseaan kumaha Pak Ghazali? Paseaan. Ngan wayahna ulah dipaehan. Sok loba jelema nu salah pok pannya. Hayu urang ibadah puasa, ieu puasa teh urang maehan hawa nafsu, kaliru teteh. Ulah dipaehan nafsu mah kudu aya di jelema sabab lamun jelema leungit nafsuna tinggal panca kaki we kapi kumaha ka mayit. Aya hargana sate ibadah lamun aya nafsuna ngan nafsuna diperangan, dijinakeun, dipengkolkeun ti kenca ka katuhu, disetir ti na goreng kana hade. Kudu aya nafsu. Aya sate bobot ibadat lantaran aya nafsuna. Nu matak salat tahajud leuwih gede darajatna tinimang salat sunat nu sejenna ge atuh da puguh gede paseana ge jeung hawa nafsu. Hudang tengah peuting geura keur sare ngeunah. Pamajikan aya pangabutuh urangnya kitu. Tatangga aya nu paeh ngadadak pan pidaku daya kaluar ti imah make kudu wudu di sumur nu di luar teh. Tapi pasea jeung kambungna, pasea jeung kasieuna, mundek mere pasea jeung koretna, nya kakara nilaina gede. Jadi nafsuna mah aya ngan pedah di paseaan. Kakara ibadahna berbobot. Jadi nafsu ulah dipaehan tapi kudu diperangan, diringkus geus diringkus, dijinakeun, dipengkolkeun ti kenca ka katuhu, tina goreng kana hade, tina koret kana bager, tina kedul kana daekan. Dasarua ari capekna mah eta teh masean nafsu jeung nganteur nafsu teh. Sarua kabeh ge di alam dunya mah eueuh nu capek ngalakukeun goreng jeung hade ge eueuh nu teu capek kabeh ge capek. Sim kuring kungsi ngobrol jeung copet. Cinta meureun jang ngeunah jadi copet mah. Aduh den abot capek jadi copet mah. Cinta kuring mah capek dagang malah ngalah duit teh. Wah den abot jadi copet pokna. Nah kumaha capek jadi copet teh. Kan itu ka dieu panon kudu jaring khas den komo beunang ku polisi mah babak belur awak teh. Cinta capek nyopet teh luar biasa capekna ge cek sim kuring dagang capek nyopet capek mening dagang ari sarua capekna mah. Dan nu teu salat ge jelema da capek nanggep tuur magrib teh grepek.
Nanggep tuur capek, salah capek mending salat. Lacur make biaya, kawin make biaya mending kawin. Coba. Mangga we. Aing mun jelema mung digawe ngalamun we da capek nu ngalamun ge malah batin tama tekanan psikologis tama. Ngalamun capek digawe capek mending digawe. Capek kabeh ge di alam dunya mah ku sabab kitu kagok sarua capek nama pengkolkeun hawa nafsuna ti kencak ka katuhu tina kedul kana daek tina koret kana bageur. Kunaon pagojali masihanana? Boro-boro urang nu geus dilatih ku Kangjeng Nabi ti baheula lewat para ahli warisna. Becacak urang Amerika ayeuna geus neangan salat jeung puasa manehna keur survei ayeuna para sarjanana. Ku ieu lain jelema teh diubaran panyakit jaman kiwari mah iwati ku merep ka Allah. Ku salat komo urang mah geus apal ti baheula. Kabeh ibadah Islam ngandung akibat ngabogaan efek sampingan keur ngaringkus hawa nafsu. Nawaituna mah lillahi ta'ala. Urang puasa teh ulah diniatan rek maehan rek merangan hawa nafsu. Naon sababna puasa? Dititah ku Allah. Namake nurut ka Allah sabab abdi dundungan ka Allah. Allah nu ngadamel abdi Gusti, abdi cicing di bumi jeung langit kagungan Allah. Allah nitah puasa keur kauntungan abdi. Abdi yakin ieu perintah Allah. Ibadah ngaranna. Kumaha dituna? Di mana ku maula ka Allah dibere untung. Naon untungna? Hawa nafsu jadi lungse. Ka hartos ya. Ku puasa di ubaranana teh hawa nafsu. Capek gini pagojali kitu mah boro-boro cek urang da cek Allah ge berat. Ta eta jalan anu nanyak teh maehan merangan ngabebaskeun diri tina perabidan bentuk lahir, ngabebaskeun diri bari ngabebaskeun batur tina perabidan bentuk batin. Lamun teu kitu cek Allah au it'amun fi yaumin dzi masghabah yatiman dza maqrabah. Mun teh mah cek ibu jeung cek bapa teh da ku abdi mah pantos ngajengjehe hawa nafsu teh. Ku puasa jeung ku salat teh lunak nafsu abdi mah. Teu kaci teh lamun can dibuktikeun. Kumaha buktina? Yo we Qur'an saterusna. Au it'amun fi yaumin dzi masghabah yatiman dza maqrabah. Mun bener hawa nafsu nu aya di urang geus lungse diringkus ku salat jeung ku puasa, kedah aya buktina wayahna raret tuh. Budak nu teu boga indung atawa teu boga bapa yatim ngaranna. Rampak beuteungna budak yatim. Bisi beuteung kasarna kosong tina dahareun pangmikirkeun, eueuh disorangan pateahkeun keur ka batur. Subuh dina jaman merdeka mah eueuh yatim nu lapar. Dangukeun beuteung yatim beuteung alusna bisi hatena goreng kayakinan ka Allah lempengkeun ka imananana. Alus eusi hatena mah dangukeun sirahna bisi kosong tina ilmu pangaweruh. Pikir kumaha ngeusian ilmu ka jelema nu teu bisa meuli ilmu ku duitna. Yatim ngaranna. Yatim nu mana? Dza maqrabah nu deket we ka anjeuneulaanan. Tong mikir yatim nu aya di Surabaya jeung di Malaysia, yatim we aya di Cimindi. Deket naonana? Deket dibagi dua, aya deket hierarkis, aya deket biologis. Yatim nu deket biologis, yatim anak lanceuk, yatim anak adi, yatim anak kua, deket hubungan getih. Pek eta perhatikeun. Kakara di mana geus beres eta nu deket hierarkis. Pak RT deket jeung Pak RW. Pak RW, Pak RK pupus ulah ngaririwaan anakna tanggung jawab RT. RT maot tongkeung anakna tanggung jawab RK. RK maot tongkeung anakna tanggung jawab lurah. Palurah pupus tong hariwang tanggung jawab kacamat jeung saterusna. Widian simkuring dek ngabuktikeun ieu hal ku hiji kasus. Pernah dina hiji kajadian Kangjeng Nabi dek ngalaksanakeun salat Id. Kurang jelas simkuring teuing Idul Adha teuing Idul Fitri. Ngan Kangjeng Nabi badai netepan di lapang, Kangjeng Nabi ngagibeg. Digedengeun Nabi keur angkat aya nu ingsreuk-ingsreukan budak leutik keur ceurik bangun sedih. Ku Nabi ditaros, Nabi teu uninga eta anak saha. Budak eta teu apal eta nu ngaliwat teh marukan lin Rasul da ka Nabi teh nyaho ngaran wungkul cacak salemur ge. Da teu saeutik cara ayeuna we ka ajengan jeung ka masjid sakitu antal ka masjid teh da loba nu can nyaho jerona masjid teh. Di Bandung mah. Ari di Cimindi mah tiba heula. Ku Nabi ditanya cek Nabi namaneh make ceurik. Na teu nyaho ieu teh poe lebaran usum bunga. Budak ngajawab da teu nyaho Nabi eta teh. Nu mata kuring ceurik lantaran nyaho ieu teh poe lebaran. Na make disambut ku Cimata lain maneh campur tujung batur di tengah keur lapang keur takbir.
Budak ngajawab, da lain kuring numbung deket jeung batur ngan batur numbung di deketan ku kuring. Kuring mah eueuh alat keur ngabungahkeun diri iwal ti nyerotan cimata kasedih. Nama tur maneh make mung di deketan ku maneh. Tingali we ku salira pan batur mah make baju weuteuh bari pinuh dina kantongna ku duit, kuring mah make baju kulit asli. Nabi terus nanya teh yang nyaho latar belakangna. Cek Nabi, nah tu maneh beuteu menta ka indung bapa maneh. Mun aya mah bapana kakara Nabi ngagibeg. Ulu ieu teh yatim teh ya. Cek Nabi. Nah ka mana ari bapa maneh? Numawi parantos maot abdi ge teu apa rupana. Iraha maotna bapa maneh? Numutkeun wartos pun beang mah pun bapa teh tentarana Kang Jeng Nabi maot dina pangperangan. Ngawitan Nabi nyaclakeun cicoca, ieu teh incu buah aing bapana mah keur ongkang-ongkang dina rahmatna Allah sebagai suhada. Anu asup ka sawarga moal dipariksa sedengkeun anakna di alam dunya boro-boro kudu bungah sapopoe poe lebaran ge ukur nyerotan cimata ya robbana cek Nabi dina manahna moal teu kitu. Nabi nanya deui, na bapa maneh nu paeh teh teu ningalkeun rejeki seueur pisan, naha atuh teu dijual sawareh mah ngarah maneh teu sedih poe ieu. Nu mawi nu aya mah kancun catatanana wungkul, rejekina mah parantos seep diical ku bapa nu ayeuna. Di harita kawasna mah nyen loba nu ngewa ka bapa tere teh kawasna. Padahal dina Islam mah teu bapa tere teh inung tere, duanana ge wajib dihormat sarua bapa. Ngan pedah ari bapa atawa inung tere nu meakeun barang yatim mah termasuk batur, kabeh ge disebutna panggarong agama eta teh. Kakara ku Nabi dituntun ka bumi, kagarwa Nabi ku anjeun mandian ieu budak pakekeun baju nu kami. Eusikeun duit kana pesakna geus didangdanan budak didiukeun. Nabi terus dialog deui nanya deui, cek Nabi, kami dek nanya ka maneh kira-kira maneh bakal ngerasa bungah mun pangeran mere deui bapa ka maneh poe ieu. Nah bakal Gusti masihan ka jisim abdi, lain bakal enggeus. Saha jalmina jeung di mana ayana? Aya di hareupeun maneh. Atuh gambaran teh saha jenengan teh? Kami teh ngaranna Muhammad, jabatanna Nabi, tugasna utusan Allah Subhanahu wa taala. Segeruk budak ceurik, ya Rasulullah, agung pangampura jisim abdi ngawarar lancang, abdi teh terang jenengan teh terang rupi. Kumaha cek Nabi? Bener kami teh utusan Allah, boro-boro batur anak kami ge jeung pamajikan nyebut ka kami teh Rasulullah, tapi leuwih ngeuna hate kami mun kumaneh disebut bapa bae, sabab ti poe ieu maneh diangkat anak ku kami. Pangneangankeun teh ku perorang kalih nu anom. Pahlawan nu mana dina jaman kiwari sabada Nabi nu wani ngaku anak angkatna ka jelema anu leutik dina jaman kiwari bari diumumkeun ka balarea. Nu kitu ngaranna geus bisa merangan hawa nafsu. Anu benerna eta teh tina agama, anu kaliruna mah tina kakaliruan sim kuring sorangan. Muga-muga Allah ngahampura. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.